Barai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rahayu berta perti jakmi sesa. Jika ditanya sim kuring moral bahari atau kita disebut hujan lembek terus ngonten deui saatnya sababaraha ikan teh ngonten sim kuring badai nyaritakeun ieu carita nu sim kuring tulisnya lima Laraka dongeng Sunda anu judulna nyaeta Jawara Semling atau Jawara Edan. Kacaritakeun dina hiji tempat nyaeta letakna di Provinsi Banten, Jawa Barat. Aya hiji jawara Banten anu katelah sakti mandraguna. Nyaeta anu dingaranan Abah Dana anu digawe di hiji jalmi gedean atau ngabunungan ka urang asing anu kaleresan pejabat tinggi. Jelas salian katelah sakti jeung jago teh Abah Dana oge katelah beunghar di lemburna anu artina beunghar teh sanes beunghar ku hate. Nyaeta beunghar ku harta. Jauh di kota jalan oge masih aralit teu acan aya kendaraan motor jeung mobil. Malahan mah anu gaduh mobil harita iwal ti Abah Dana nu katelah sakti mandraguna teh maka geus teu aneh manehna terus terkenal. Nami manehna geus kaluar ti lembur malahan terkenal kalima lembur tos hampir sadesa ngabung-abungkeun nami anjeunna nyaeta Abah Dana tapi teu sadaya atoh ngadangu eta nami teh. Malahan geus aya sakelompok jalmi jahat anu boga niat teu bener nyaeta rek nyegat manehna di tengah kota tempat manehna gawe. Balik deui ka Abah Dana anu keur umbah mobil dununganana dihareupeun garasi dununganana teu kungsi lila dununganana datang keluar mere tugas atau parentah keur Abah Dana pikeun nyepot gaji barudak di bank. Bari keluar dari mere parentah diuk dina balik. Bah, punten pangjanakeun artos di bank. Oh minum pak, kan mobil abi mainnya. Nah hati kan mobil saya tembal dununganana teu acan lengse diibakan pak. Oh nuhun atuh kumaha saena we da ngantosan mah bilih lami kaburu peuting boteng bang lagi kaburu tutup terus mobil di barengan dan maghrib ngandakeun waktu geus sore. Baju kapeuting anu ditandaan ku acan Isa waduh jaba jauh keneh kabarna oge tengah teh Abah Dana aur aya rampung we di jalan balik. Pokna deui bari mikir singkat carita rengsek nyandak hartos Abah Dana musi bensin bari boga niat rek istirahat marindirkeun ka capek teras teu karaos waktos tos nunjukkeun tabuh 10 langkung tengah 11 anu kabur peuting. Abah Dana bari ngararasakeun kasieun bari jeung bingung neangan jalan alternatif balik. Bener weh naon anu dipikasieun palah kajadian sakelompokan rampok anu jumlahna tiluan nyaeta dulur-dulurna ti lembur keneh di jalan cing careleb marawa bedog nyegat kana mobil nu disupiran ku Abah Dana nu eusina amanah hartos irunganana. Bari ngalaga sombong popok ketrok kana kaca mobil. Turun jeung layar, turun ceuk rampok bari jeung popoloto. Atuh era ku gelar jawara di kampung manehna turun bari jeung ngomong aya naon si lain ngeureutkeun kami. Abah Dana bari jeung ngahurung uriwas teh lain jelema biasa anu dicegat teh pok rampok nah teh cilaka urang imanawa bedukieu. Pok Abah Dana bari ngarasakeun kasieun hati maruk aing sieun ku bedog jeung ku gengsia. Pok Abah Dana bener we jelema ieu mah jawara pok rampok dina pamikiran harita. Abah Dana geus karupoekeun geus teu aneh ningarepan kitu mah malahanan geus kasieun deui eleh jeung meunang urusan tukang. Sok sia kadek aing kadek buru
pok abah dana bari jeung nemongkeun beuheung sok sia teu wani ti hareup kadek aing di tukang abah dana hareup nemongkeun tong atuh bener we ditantang Malik wani si preman anu maraan bedog teh duluan bedog nu sakitu seukeutna hancur kena beuheung abahan getih keluar kena beuheung abah dana bari jeung merasakeun kanyerinya geus sia aing dikadek pok abah dana bari jeung kadaguan ngaleran perampok eta ngomong geus siap jaki bari jeung rubuh ka hareup ngabale bangke abah dana pok ngomong atuh paeh aing bari jeung kejepruk labuh ka hareup teu daya teu kuasa bahdana paeh ngabale bangke jadi intina dina carita di kecimkuring dicaritakeun ulah abong urang boga gelar jangkung alus ulah abong urang boga gelar jawara saktiman raguna teterak dibacok urang agul balik sorangan tengah penting bari jeung turut ketumpan praketeng-teng kan polisi ngarepkeun rampok-rampoknya kan aya rampok mah moal mikir erek ngabacok naon diasongan beuheung cok beuheung diasongan sirah beulah tak jadi kalapa namanya sirah banteng itu tempo di sini ngarepkeun jeung rampokna urang kalahkah amun urang teh mah paeh ngabale bangke ulah mentang-mentang urang guru anu boga ilmu ruruat balik jeung teu ngajaga intina mah ulah ngegulung batok kosong ulah abong urang teu boga pangabisa giliran dibacok bacil paeh kitu we jeung punten ieu ka para wargi sadayana pampa tepang sareng cimkuring sareng kami kahiji ulah lege poporogot abong boga ilmu dua ngerti bilih aya nu luhur tibatan anda-anda sadayana aya nu langkung sae tibatan anda-anda sadayana kami gesang teu bisa sagawayah poporogot abong-abong kami boga padepokan bubus poporogot kudu kuturutan praketeng-teng nantang kaditu nantang kadieu bijak kaditu teu bijak kadieu dina intina bijaksana bijak sini teh kudu aya urang hirup ulah sok-sokan nyuruhnya kami ngajak sameana lawan ngapain ngadepi soalnya pasti paehna dina getih baku maka kami nyium konten seperti skill sanes ukur kegayaan hayang terkenal nianan kahiji kami boga bakatin kasundaan kadua kami bade ngalingan yen dunia jawara teh cakupan nama luas katilu kami bade ngalingan yen seni Sunda teh sanes tilu silat sanes tilu jaipong musik tradisional tapi seni Sunda teh seueur aya dongeng salah satu dongeng Sunda aya oge tulisan-tulisan atau kaligrafi Sunda kan kawadatna seni dina ngomong oge urang kana titiheureun sanes berarti urang teh biasa milih sanerusna di Sunda mah hirup oge dibarengan ku seni naon urang seni milih patincakan dipilih urang menang meleuwih tos pasti tamatos hak urang menang meleuwih tos kuduna urang menang meleuwih namun urang salah pincak kasiksa urang mincak bener cager mincak masalah paclak dina hartian ulah mawa diri cakahar tapi mawa diri kerjaan di kahirupan di alam jagat teh teu saukur jelema hiji jadi mawa diri keur orang kahirupan nyaeta teu ngaruat kana diri nyalira mariksa kana diri nyalira mimpi ngaruat alam ngaruat ilmu ngaruat hate ngaruat otak kadituna ngaruat akhlak kebal lain saukur hirup kekal naon mandel dina kahirupan urang kudu handel dina kahirupan urang kudu handel dina kahadean mata kuring dicaritakeun dongeng-dongeng jawara anu seseueurna pupus cilaka ku pamola sorangan atawa
maledok sampai datang tomat kita bahaya mata malum hiji malikeun tilu jadi lamun urang nyelakakeun ka hiji jelema bisa jadi jelema yang lian nyelakakeun ka urang langsung ti hiji urang nyeun kahadean kan lian meskipun saurang tapi urang bakal meunang kahadean bisa babaraha urang sopan ka batur insya Allah batur itu lebih sopan ka urang teu kudu nyieun masalah teu kudu nyieun karibikan teu kudu nyieun gelut hayang dipikasieun mah pami hayang dipikasieun loba jalmi carana aya nyaeta kahiji ulah nyieun masalah di lembur batur jeung di lembur sorangan pami hayang dipikasieun jeung dipihormat batur diharga batur sigan batur ulah nyieun masalah di lembur batur kedua urang ulah nyieun sorangan di lembur batur insyaallah batur segan ka urang batur sieun ka urang batur hormat ka urang kudu patuh tutur ka urang pasti urang mah bagul urang mah boga kahadean intina tutup mungkin sakitu biasa kasanakeun ka kami dirhana urang mahari salaku pemilik pada bukan sedilebus sing cenah kalarang kecemuhun kang sadaya waktu anu tos disayangkeun kang nonton di channel selamat anu nonton selamat anu ditonton sekali selamat tetap selamat punten wilayah kakurangan sampurasun rahayu awi nawastu rahayu